Anjing itu si Mail keur naon nya euy? Urang tanya ku aing ah. Samperkeun ah. Naon mana ya? Iya we biasa ke ngembang motor. Ngembang motor? Anjing, motor we alus, pakaian madep. Ari ngumbah motor disolokan. Kumaha cenah? Atuh da kumaha deui atuh euy. Kumaha naonna? Heeh, atuh da teu. Naon teu kaduitan kaseteman pira 10.000? Teu boga duit. Anjing asa kacida ieu tah ku urang di modalan jeung dompet-dompetna. Mana? Tah anjing bawa dompetna. Bener euy. ATM aya 2. Mana? Eusian ATM na ge urang mah. Moal ngabobodo. Anjing. Duit aya? Aya. Anjing, benar. ATM? Eusi. Aya. Jangan gesek. Ya. Oh, anjing dua euy. Dua atuh pe ku aing di modalan. Kela nya. Ayeuna ieu dikaurangkeun nya. Heeh. Maneh teu boga dompet. Tah, ieu. Ya, ieu keur maneh. Dompet urang ya. Mere. Harunya urang mah bisa teu boga dompet. Anjing. Aya lieuran sia mah koplok ah. Naon? Ah, dek mantok deui we aing mah ah, kalah lieur aing nu lieurna anjing. Parah jelema teh. Dibere duit jeung dompetna kalah mere deui ka aing. Sarap sugan lieuran ah poek.